Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi mitra-mitra dongeng anu salawasna satya mikareus tur mikasono kana carios-carios pidangan Endang S. Argayuda Channel nuju di mana wae ayana wilujeng patepang deui sareng simkuring dina raraga neraskeun hanca carios anu katunda dinten kamari. Mugia bae dina waktos ieu para wargi nuju aya dina kawilujengan sehat lahir sehat batin karayan aya dina kabagjaan kalayan simkuring teu oleh-oleh ngaturkeun mangrewu-rewu rasa nuhun manglaksa katumarimana ka para wargi anu salami ieu parantos maparin pangrojong kana lumangsungna ieu dongeng. Boh ku satya ngadangukeunana ku daikna pun kitu deui ku komentarna. Mugia ngajantenkeun sukang lantaran supados sastra sareng budaya Sunda teu oleh hirup di negeri Sunda. Kalayan dina waktos ieu masih dina carios hariring silung di negeri Maung. Dinten ieu teh bade ngadugikeun bagian ke-27 nya. Atuh kamari dina bagian 26 nyarioskeun Wisnu Kamandaka jojoh deui patutunggalan sareng rombongan Datu Kardiba oge Datu Kardabi. Kalayan harita teh nuju tarung sareng guruna Datu Kardiba oge Datu Kardabi nyaeta sang Datu Karajo Angeh. Mangga para wargi kumaha jantenna ieu carios urang kawitanan wilujeng ngadangukeun pun awitu astu namasidam mugia salira salawasna aya dina kamuliaan. Hariring silung di negeri Maung bagian ke-27 karyana Endang S. Argayuda. Heat Wisnu ngahaja mapagpan rajangna Datu Karajo Angeh kuleungeun kencana atuh dua dampaleungeun diadu kalayan nimbulkeun sora anu tarik. Jarik jug duanana pada pedang jarik jug. Kurang ajar, jad. Datu Karajo Angeh kutuk gendeng.
Laju awakna kumolebat dina jurus mau ngarontok mangsa. Anu rek dituju rek ngaranggem beheungna Wisnu Kamandaka. Wisnu menang panarjang serpak itu set narik suku kencana keluar. Awakna digibegeun sangkan ngipisan. Laju leungeun katuhuna ngahemat rek ngababuk pundukna Datuk Rajo Angeh. Tapi Datuk Rajo Angeh anu panarajang ngageblos karasaeun aya nu ngahiuk kana pundukna. Atuh teu tata pasini deui kuat ngagorentelkeun awakna ka gigir. Plos panarajang Wisnu ukur ngababuk angin. Ciat Datuk Rajo Angeh deui-deui narajang Wisnu Kamandaka. Awakna kumolebat na jurus Garuda nyamreun mangsa. Sukuna ngadius rek ngajejeg hulu angen Wisnu Kamandaka. Head Wisnu menang panarajang anu rongkas siga kitu. Laju awakna kumalayang dina tajongan malaikat penakluk iblis. Tujuan Wisnu Kamandaka rek mapageta panarajang. Rek ngadu ka jajaten. Atuh deui-deui dua kekuatan diadu. Jarik jeug duanana ngajarik jeug ka tukang. Kurang ajar Wisnu Kamandaka. Modar sia. Cian. Datuk Rajo Angeh narajang ku peureub kencana rek ngarah ku Cili Wisnu. Tapi eta jurus teh mangrupakeun jurus tipu. Basa Wisnu nangkis ku leungeun kencana sakilat Datuk Rajo Angeh najongkeun suku katuhuna ka palebah palangkakan Wisnu Kamandaka. Wisnu Kamandaka anu geus legok tapak genteng kadek barang karasaeun aya nu ngadius ngurup palangkakanana sakilat Wisnu cingkrak ka tukang. Dina jurus Dewa Monyet plos suku Datuk Rajo Angeh ukur najong angin. Kurang ajar sia. Ciat Datuk Rajo Angeh lain deui amrahna. Sabab setiap panarajangna bisa disingkahan ku Wisnu. Kugituna dina gerakan anu kecil cepetna Datuk Angeh ngarontok Wisnu. Wisnu Kamandaka menang panarajang serupa kitu ti Datuk Rajo Angeh langsung kumolebat ka gigir dina jurus malipir pasir. Saterusna peureub katuhuna nyelebar muru iga burungna Datuk Rajo Angeh. Kurang ajar. Datuk Rajo Angeh lain deui ruaseunana menang panarajang anu teu disangka-sangka. Tapi buru-buru manehna luncat ka tukang. Saterusna ngagajeleng deui ka hareup muru Wisnu Kamandaka. Leungeunna anu keker-kerung sigara merem maung. Maksudna rek ngarontok ti Kara Wisnu. Hai Wisnu gentak cingkrak nyinggahan panarajang Datuk Rajo Angeh. Laju kumolebat males narajang dina jurus Garuda ngapak. Awakna kumalayang dua leungeunna nodor ka hareup siga nu rek ngarontok ka Datuk Rajo Angeh. Datuk Rajo Angeh buru-buru ngusikeun dua dampa leungeunna. Maksudna rek nangkis panarajang Wisnu. Tapi gerakan anu dilakukeun ku Wisnu mangrupakeun jurus tipu. Kalayan dina gerakan anu sakilat Wisnu ngarobah serangan ku jurus Garuda nyamar mangsa. Sukuna langsung kumolebat ka hareup teu bisa disingkahan ku musuhna. Suku Wisnu ngajedak kana hulu angan Datuk Rajo Angeh. Aduh. Datuk Rajo Angeh ngagoak. Awakna ngajengkang ka tukang laju ngagubrak di bandeman. Datuk Rajo Angeh ngaheungeuh nahan ka nyeri. Jebang rasa heran ku Wisnu Kamandaka
anu rancinges dina gerak main pona. Datuk Rajo Angeh geura usik deui montong gogoleran. Ari nya mah jagoan era ku murid-murid anjeun. Wisnu kamanaka mancing-mancing amarah Datuk Rajo Angeh. Maksudna supaya musuhna dina rajang deui dikawasaku nafsuna. Jadi kepergilan da usik bela dirina bakal ngawur. Urang ajar budak ngora. Kula can ngerasa eleh. Rasakeun pangwalas ti diri kula. Ciat. Datuk Rajo Angeh kasuntik memarasna. Laju awakna kumolebat na gerakan mau ngarontok mangsa. Tujuanna narek nyekek beheung Wisnu Kamandaka. Leungeunna ngadadak hareuras. Ramo-ramona cekung pinuh kukuku. Hai. Wisnu menang panarajangan nu sarupa kitu laju ngareundeg ka kebelah katuh dina jurus taratika tiup angin. Plos panarajang Datuk Rajo Angeh ukur ngarontok angin teu bebeunangan. Ciat. Datuk Rajo Angeh sanggeus panarajangna plos laju ngagibegeun awakna ka kenca. Sanggeus napak langsung narajang deui Wisnu ku samran dampal suku katuhuna. Dampal sukuna nyeleber rek najong iga burung Wisnu Kamandaka anu keur ajeg. Hait Wisnu ngagentak luncat dina jurus dewa monyet. Laju sakilat metak ngagunakeun jurus panggal moy. Tujuanna narek ngajejek puhu ceulina Datuk Rajo Angeh. Awakna teu eleh rancingeus ku musuhna. Suku katuhu Wisnu ngadius kepala basirahna Datuk Rajo Angeh. Datuk Rajo Angeh kacidari wasenana. Barang panarajangna dilawanan ku panarajang deui. Atuh harita kene wak Datuk Rajo Angeh ngagajel ngajauhan Wisnu Kamandaka. Sabab ngan ku cara kitu manehna bisa salamet tina panarajangna Wisnu Kamandaka. Hait Wisnu ngagentak luncat tina jurus tiba monyet. Laju sakilat metak ngagunakeun jurus panggal moy. Tujuanna narek ngajejek puceulina Datuk Rajo Angeh. Awakna teu eleh rancingeus ku musuhna. Suku katuhu Wisnu ngadius ka palebasirahna Datuk Rajo Angeh. Datuk Rajo Angeh kacidari wasinana. Barang panarajangna dilawan ku panarajang deui. Atuh harita kene awak Datuk Rajo Angeh ngagajel ngajauhan Wisnu Kamandaka. Sabab man ku cara kitu manehna bisa salamet tina panarajangna Wisnu Kamandaka. Jeleg sukuna napak lemah. Lang Datuk Rajo Angeh ngahulang sakedapan. Ceuk pikirna paingan dua muridna pada asor ku ibu dak ngora anu boga ngaran Wisnu Kamandaka. Sabab gerakan-gerakan ilmu main po anu diulinkeun ku Wisnu Kamandaka kacidaran cingeusna. Tapi Datuk Rajo Angeh anu di dunia kehidupan mah pada mika serab ku pada maung campa teu ngajadikeun leutik hate. Manehna keukeuh rek mere pangwarah ka ieu budak ngora sabab geus ngaragrageun ajen inajen bangsa maung campa.
ke punten ngasuhila sekedap para wargi sakantenan sim kuring sejang ngiri ngemutan ke para wargi anu kalersan nuju ngadangukeun ieu dongeng bilih YouTube na teu acan di subscribe punten di subscribe belanya atuh pamitiasa sareng lonceng notifikasina sareng like na atanapi dihaturanan ngalebetan kolom komentar teu aya sanes supados di mana sim kuring medar di lalakon enggal tiasa langsung nembongan dina YouTube para wargi atur nuhun kana peratosanana mangga urang lajengkeun. Ciat datuk rajo angeh telila dinangan terpikirna sakilat awakna kumolebat deui narajang Wisnu Kamandaka panarajang harita ngagunakeun jurus cakar maung kajajaden gerakanana ngandung angin tiis nandakeun ngagunakeun tanaga dalem anu kacidarongkahna Wisnu menang panarajang anu but-bet rek nyakar awakna laju ngagunakeun jurus galura laut kidul leungeunna sarua but-bet nangkisan sakabeh panarajang datuk rajo angeh anu tumrapna ka datuk rajo angeh kawalahan dina nyang hareupan gerakan-gerakan Wisnu anu ngulinkeun jurus galura laut kidul ciat modar sia budak ngora datuk rajo angeh ngarobah panarajangna dina waktungan sacoreratan awakna ngareundeg saterusna suku katuhna kumolebat trekna jong palangkakan Wisnu Kamandaka dibarengan sora anu ngabentak-metak runtak jajantung hait Wisnu jingkrak bakat ku kaget suku datuk rajo angeh ngageblos teu bebeunangan sabab Wisnu jingkrak ka tukang dina gerakan jurus dewa monyet tina ulin kung puhok monjin ciat tapi basa Wisnu masih kumalayang digerakan jingkrak dewa monyet syakila datuk rajo angeh ngagajel mina jurus mau ngarontok mangsa dua leungeunna kererung rek nyeket beheung Wisnu Kamandaka hait Wisnu najan dina kayaan anu teu merenah tapi masih bisa ngusikeun awakna semungi pisan. Plos panarajang datuk rajo angeh ukur sababaraha senti ngaliwat ti corona. Celeg Wisnu Kamandaka nincak lemah, laju ngabebener tangtunganana siap-siap deui. Datuk rajo angeh benar-benar menang lawan anu can pernah kealaman samemehna. Kakaraeun manggih manusia anu leuwih rancingeus batan bangsa manehna atuh ku kaayaan kitu datuk rajo angeh laju ngalugas bedogna anu salalila ieu jarang digunakeun ku manehna ciat datuk rajo angeh ku molebat narajang Wisnu Kamandaka bedogna ku molebat rek narok sirah Wisnu sora bedogna hiung bangbaraan bakat ku cepet tur ngandung tenaga jero Wisnu Kamandaka anu geus waspada ti samemehna kentak nalik suku katuhuna kaluar
Laju awakna ngagilak ni pisan. Plos bedog Datuk Rajo Angeh ngeplos. Ukur liwat sababaraha senti tina awak Wisnu. Sanggeus kitu sakilat Wisnu ngusikeun suku katuhuna dina jurus tejeh kuda begir. Awak Datuk Rajo Angeh anu keur kagok teu bisa ngahindar. Cebrod dampal suku Wisnu kena pisan kana iga burungna Datuk Rajo Angeh. Tobat Datuk Rajo Angeh koceak dengek. Igan anu diejek ku Wisnu karasan asa potong kabeh. Laju dodongkoan ngajuhan Wisnu ka Mandaka. Saterusna ngatur napasna anu renghap ranjug alatan ngadedak eungap. Kurang ajar. Datuk Kardiba jeung Datuk Kardabi anu geus walagi deui amarahna ka hudang barang nempo guruna ngudupung bari gegerung. Laju duanana kumolebatna jang Wisnu ka Mandaka. Saurang ti hareup saurang dina rajang ti beulah gigir. Wisnu ka Mandaka meunang panarajang ti duaan sekaligus. Awakna langsung kumolebat ka gigir. Suku katuhuna ditarik ka tukang. Leungeunna dipake nangkis anu datang ti hareup. Saterusna suku katuhuna meta dina tajongan jurus Cikalongan. Gerakanna ngabetrik ti handap mul ke kemplong musuhna. Cebrod dampal suku Wisnu meneran kana kekemplong Datuk Kardiba. Aduh, Datuk Kardiba ngagoak. Awakna langsung sampoyongan. Laju ngajauhan bari nyabakan ke kemplongna. Teu patrila uhak-ohek putahuger. Kurang ajar sia Wisnu ka Mandaka. Ciat Datuk Kardabi kumolebat deui narajang Wisnu ka Mandaka. Manehna ambekeun penempo dulurna geus kabeunangan deui wae. Wisnu ka Mandaka ukur ngageserkeun suku Kencana. Laju dua dampaleungeunna usik dipake nangkis panarajang Datuk Kardabi. Panarajang Datuk Kardabi anu ngababi buta dilayanan ku jurus Galuna Laut Kidul. Sora leungeun diadu buk-buk meupeuskeun ka simpeleuweung. Dina hiji kasempetan Wisnu nempon kelemahan jurus-jurus Datuk Kardabi. Sakilat Wisnu ngajaul. Laju muter dina jurusan panggal, dina jurus panggal mui. Suku katuhuna kumolebat ka cidat tarikna. Cedak teu salah deui. Suku katuh Wisnu ngajedak kana ceuli Datuk Kardabi. Aduh. Datuk Kardabi ngagoak tarik. Laju awakna ngedebut ni bandemah. Saterusna jajarik jegan hudang bari terus ngajauhan. Manehna banget ku heran ku terus-terusan asor ku Wisnu ka Mandaka. Datuk Kardabi, Datuk Kardiba lain kula ngahina ka aranjeun. Tapi saestuna anjeun ulah maksakeun ngakalakeun kula. Sabab aranjeun lain tandingan kula. Mending nafsi-nafsi wae sabab satadina oge teu boga perkara jeung andi kaduaan. Wisnu ka Mandaka cumarita kanuduaan. Manehna embungeun terus-terusan jadi mumusuhan. Sabab Wisnu lain jalma jahat. Jeung keur naon terus-terusan silih arah pati. Da teu puguh naon anu jadi kasang tukangna. Montong jumawa budak ora kula can ngarasa eleh ku andika. Geura rasakeun panarajang kula. Ciat Datuk Rajo Angeh kasigeung. Manehna teu sukaeun murid-muridna disebut lain tandingan Wisnu ka Mandaka. Datuk Rajo Angeh nafsuna ngagugudug. Hatena kasigeung asa diremehkeun ku Wisnu ka Mandaka. Awakna langsung kumolebat narajang Wisnu ka Mandaka. Bedogna deui-deui ngabalesat rek nigas beheung Wisnu ka Mandaka. Najan dina hate leutikna ngaku ian musuhna leuwih jago ti manehna. Tapi sifat pangcampa anu babari amarah ngajadikeun Datuk Rajo Angeh poho ka temah wadi. Bedog Datuk Angeh kumolebat rek ngarah beheung Wisnu ka Mandaka. Gerakanna kacida cepetna
Tapi Wisnu gentak cingkrak ka tukang dina jurus dewa monyet. Laju napak lemah bari pasang deui kuda-kuda. Tapi Datuk Rajo Angeh teu ngantep. Manehna ku malebat nyusul tepus panarajangna. Pedogna nyuwuk krek 12 beuteung Wisnu. Wisnu menang panarajang ti Datuk Rajo Angeh anu rek 12 beuteungna. Sakilat ngareundeuk ka katuhu dina jurus tarateka tiup angin. Plos bedog Datuk Angeh nyamos deui, ukur nyawuk ngakan angin. Gilak Datuk Rajo Angeh ngagilak, laju nyabetkeun bedogna kana pelebah cangkeng Wisnu Kamandaka. Hait Wisnu jingkrak ka katuhu nyalametkeun cangkengna tina sabetan bedog Datuk Rajo Angeh. Wisnu beki waspada sabab ieu Datuk Rajo Angeh siga anu bebeakan. Ciat modar sia budak ngora. Datuk Rajo Angeh ku malebat beki rikat pedogna butbet ka cidatarikna. Tujuanana ngepung gerakan lengkah Wisnu sangkan teu ujlang-ajlang teuing. Mun geus kitu kari ngarengsekeun. Kitu cek pikir Datuk Rajo Angeh. Tapi Wisnu Kamandaka lain jawara kamari sore. Najan umurna ngora keneh, tapi di dunia kejawaraan mah geus weureu seubeung. Kubang pirang hal dina urusan tarung. Harita oge basa manehna ditarajang ku Datuk Rajo Angeh anu butbet ngurung dirina ku sabetan bedog. Wisnu Kamandaka laju ngagunakeun jurus kalakai ka tiup angin. Ciat Datuk Rajo Angeh terus bebentak. Bedogna teureun-eureun ku malebat ngarah awak Wisnu Kamandaka. Tapi hanjakal nepi ka harita bedogna teu mampu noel bajuna acan. Awak Wisnu Kamandaka linghas seserek di arahna. Antukna Datuk Rajo Angeh mimiti eleh tanaga. Napasna renghap ranjuk bakat ku capek. Sanggeus kaen kitu mangan gajalang we ngajauhan Wisnu Kamandaka. Pun para wargi rupina terus nyambung hariring silung di negeri Maung bagian ke-27 dicekapkeun mung dugi ka dieu. Kalayan manawi urang di parang umur anu panjang enjing atanapi pageto tiasa ditepangkeun deui dina kalajengan ieu carios. Bobor sapanon carang sapakan mugia para wargi agung cukup lungur jembar pangampura. Kersang hapunten kana sanis kanten kaluputan kelalpatan sim kuring dina tata cara ngadugikeun ieu carios. Bilih kirang nu gemakeun atanapi seueur lepatna hapuntenna anu kasuhun. Wilujeng kantun para wargi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.